Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Rafael. Alhamdulillah bisa panggih deui jeung tokoh-tokoh di dieu nya. Tokoh-tokoh masyarakat desa Babakan desa kampung Babakan Sari. Tapi da mah di kota atuh dah sebenarnya mah. Jalan Babakan Sari Kecamatan Cibiru, Kota Bandung. Alhamdulillah masih keneh dibere kesempatan jadi orang kota. Kieu orang kota kade, Bro. Tapi asal di ditu di lembur. Iya kebenaran mumpung ngobrolkeun lembur. Hayang nyarita kunaon sababna Mang Haji Hasan pindah ka dieu. Kumaha kumaji? Sabab kieu di ditu teh nya di lembur sorangan teh. Geus ieu we geus hoream gitu. Da geningan di ditu mah lalaki teh eueuh nu waranian. Sarieun? Sarieun. Jadi kan kieu ai kuduna mah lalaki mah jadi pamimpin. Ari jalu qawamuna ala nisa. Kanu dalil mah tuh haji mah. Jadi ari lalaki teh kuduna mah jadi pamimpin. Benar. Rek di rumah tangga, rek di kantor, rek di mana. Alusna mah jadi pamimpin. Benar. Tapi bertolak belakang euy. Patoja ieu jeung naon anu kajadian di lembur kuring. Waduh. Sarieun ku awewe teh. Usin awewe. Heeh. Atuh tungtuna haji oge jadi kabawa sieun. Lain mah haji teh lain. Ya kapangaruhan ku lingkungan. Nah, gitu. Jadi ari lingkungan nu geus mawa pangaruh mah hese. Da kapan dina dalil balik deui kana dalil deui. Kabeh manusia oge dilahirkeun dinu kaayaan suci. Ngan bapana, indungna atawa lingkunganna nu bakal mangaruhan. Tuh. Mang Haji ge kapangaruhan ku lingkungan. Jadi sieun da tadi mah wanian ta teh. Allah nu kumaha ge di sangarepan? Lingkungan Mang Haji jadi ciut. Tah, matak Mang Haji ka dieu teh pindah. Sugan. Aya beja meureun. Aya beja. Cenah urang dieu mah waranian. Kalau teh ka pamajikan teh waranian, urang dieu asli sok beunang dites lah. Nah, Mang Haji ge hayang pindah ka dieu teh sugan we kabawakeun deui lingkungan anu wanian. Mang Haji jadi wanian deui atuh sugan we pamajikan teh jadi 3 4 gitu ya. Tapi ari rek sarakah ge anger kudu wani heula. Langkah ka hiji mah wani. Jadi nu ngaranna lalaki lamun ka pamajikan wae geus teu wani, kumaha rek yang hareupan tantangan hirup. Bener teu? Sedengkeun tantangan di luar, wah sakitu poharana. Ngan, ieu. Mang Haji aya kecewa ka urang dieu. Saya bisa warali lagi. Karek 2 bulan. Asli nu dipiharep lingkungan di dia bisa mawa Mang Haji jadi wanian. Angkat harkat darajat deui ka lalakian gitu nya. Ai taun jadi ngelepes deui. Kecewa we ka urang dieu. Pang namanya dongeng mimiti nu kadenge ku Mang Haji. Basa Mang Haji di lembur keneh cenah urang dieu mah waranian lalakina. Kolot ngesto budak era deungeun mikadeudeuh. Pokona mah sok nya ka urang dieu teh. Ka urang buraho. Atuh naha di pas datang di cicing di dieu pindah ngahaja aing jauh-jauh pindah ka dieu. Sarua. 1127 12 berenangnya. Tah, kieu kapanggihna teh. Hiji waktu ku kepala desa merenya lah, ku lurah dikumpulkeun kabeh lalaki teh di lembur ieu teh, lembur buraho teh. Ai Mang Haji mah da warga anyar. Cicing we di sisi Mang Haji mah cicing we da teu pipileuweung. Kabeneran pamajikan keur balik teh ka ditu ka lembur. Kabeh lalaki dikumpulkeun tah di lapang teh. Eta cek acarana mah mimiten mah upacara bendera lah biasa. Hormat bendera pagi-pagi gitu. Nah, pas pengumuman lurah langsung ka hareup. Ka bapak-bapak urang tunjukkeun ka saalam dunya yen urang dieu mah wanian. Saya hayang nyaho.
Cek Saya bayi nu ayeuna geus manehna geus teu geus cariwut ayeuna mah geus beda jeung tinu baheula geus beda. Cik, saya hayang nyaho lalaki anu wanian. Oh, wah kabeh lalaki teh geus kararieu we. Ari pamajikanna mah dilaluhur, di tukangeun palurah. Dari di tah baris nu lalaki nu hungkul bapak-bapak. Wah geus kararieu we. Anu kikieuan wae. Aing wanian cenah ieu. Naon cenah sok lah sieu. Cek eta cek lurah teh kieu. Saha lalaki anu sieun ku pamajikan kablah kenca. Lalaki anu wanian teu sieun ku pamajikan cicing di belah katuhu. Wak dieu cungak cieu kabeh teh tah warga teh. Kumaha ieu kumaha cenah kumaha. Nampo di luhur pamajikanna ting palaloto teh bade kararieu teh hoax ya. Awas ya gitu ya. Kadang beuki carariut eta tidinya Mang Haji ningali aduh bener kuciwa mimitina mah hiji kabelah kenca teh hiji tuluy kabeh aya hiji justru aya keneh harapan jigana gitu. Nah Mang Haji ge sugan jeung jelema ieu di deuketan balada abi ieu di deuketan aya keneh harapan bisa lila deui di burahol teh jadi rek diguruan ku ieu mah cir eta wanian ceuk urang teh aya hiji kieu we manehna mah teh di katuhu nu sejen mah geus di belah kenca da sieun teh tuntuna mah kararieu da sarieun teh anu loba mah manehna hiji kieu batang peteng teh eta kulurah jol ditanya alus maraneh mah jujur anu sieun belah kenca kabeh narurut berarti jujur sakitu ge aya keneh apresiasi cek si lurah teh eta teh lurah teh bari jeung digigireunna pamajikanana di diciwitanna lurah oge gitu tah ai lurah kaget nah eta nu di katuhu aya keneh hiji wah wanian berarti si lurah sarua pikiranna jeung kuring wah wanian ieu jelema hiji cenah ieu. Jol ditanya pan ku lurah teh bari reueus manehna oge. Mang, di dinya naha kunaon teu pindah ka ditu? Di dinya hebat euy wanian. Teu sieun ku pamajikan. Duka da abdi ge dipiwaran ku pun bojo teh nu itu. Pas direret teh waji. Majikan mah. Pangsterek naon. Si Bogan namanya. Jika Undertaker sieun di kitu tah. Atlet Smackdown mah eleh waji. Can teh hanas urang geus nyirian rek diguru. Tuntuna mah kieu manehna ge sarua. Pamajikanna di luhur geus bolotot geus cicing sia didinya cicing sama dibaus. Mung keukeuh mung. Kadang beuki sieun. Jadi eueuh lah caritana nya malah. Si lurah eta kapan? Si lurah kieu tunggu. Anggar si lurah ge da tungkul sieun majikan ge kieu. Nah, jadi anggar lalaki mah hese. Lurah ge eueuh pangaruh. Teu di pangkat lurah, teu di pangkat RT. Eueuh, ke pamajikan mah eueuh. Papa pulang. Iya tuh mah gitu. Matak ulah sok wani-wani ulah sok coba-cobalah ka pamajikan. Da tuh nu disebutna oge awewe mah ras terkuat di bumi. Coba. Saking kuat-kuatna. Tah, ieu saking kuat nanya eta awewe kabeh lalaki anu aya di alam dunia nu kungsi kawin pasti ngalaman serba salah mikiran oge. Jarenya da balik, urang teh balik gawe. Padahal urang teh ngalembur, gak balik gawe teh hayang nambahan penghasilan. Nah, tok balik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pas dibukakeun, arek balik wayah kieu. Hah? Biasana oge balik jam 5. Ti mana wae wayah kieu geus jam 8 mah karek balik. Padahal lalaki teh capek gawe. Lain bade cai. Lain mah saur kopina. Atuh bade eut heula bade ehem heula. Bade ehem heula. Nya ehem da tuang gitu. SOP nama. Tapi kan yang terjadi teu bisa. Ayeuna urang arek jujur, da angger. Mentak rek teu serba salah kumaha. Mamah, bapak teh jarek jujur ayeuna mah ka mamah. Rek jujur naon Pak? Gitu. Papa teh
aya niat hayang boga deui kawin deui we kana ngora pan anger. Apa yang terjadi? Barengep bos. Kalau pae aing. Ada aing. Wios akang cenah nikah deui. Cenah wios. Tapi kuneng lengkahan heula mayat akang jeung lain mayat urang lain, mayat akang. Jadi serba salah atuh. Da bakatku nyieun serba salah, salaki loba serba salah. Batur tetangga RT RW lurah ge kan jadi serba salah. Tepung serbaguna ge bukan jadi tepung serba salah. Ayam. Bakat kuliah yang hareupanana. Awewe mah tah kitu. Tuluy aya kieu deui tah, ieu nu paling nguciwakeun teh. Tapi lain nguciwakeun sebenarnya namanya aya rada kabela lah gitunya. Kabela ieu mah asa sebagai lalaki asa mangpuaskeun jeung mangnuhunkeun ka si Amang ieu. Oh gitu. Si Amang ieu bisa mewakili perasaan uing salila. Si Amang katuhu. Si Amang lain beda deui ieu mah, beda deui. Oh iya. Tapi ti buraho keneh. Ti buraho keneh. Ya. Cenah meunang beja si Amang itu parasea wae di imahna jeung pamajikanna teh. Awet rajet Mang Haji. Budakna kan lagi. Budakna mah 2 teh. Anu hiji di Jakarta, nu hiji deui di ITB. Naon? Icalan teh botol. Tah, jadi di luar saya teh can pernah asup ka kampus ge. Tah, jadi tinggal 2an di imahna teh. Ya pasea wae gitu. Cekcok. Ngan lamun dipikir-pikir mah rasaan si lalaki nama si Amang ieu nama bager. Istuning nurut we kitunya. Ngan eta ku teu kaharti. Nah habat jadi pasea wae. Padahal lalakina geus nurut, geus pengertian. Coba lamun ngomong ge soft spoken. Genaeun pokona soft spoken cenah cek barudak ayeuna mah. Kan nu diincer teh mah kitu cenah aku mah pengen punya cowok teh yang soft spoken. Tah eta karek rek nyebutkeun teh soft spoken teh nah ngomongna lalaunan kumaha gitu. Iya kan? Iya. Aku mau jalan-jalan. Soft spoken eta ge. Tah, si Amang ieu teh meureunnan heuda geus lila nya di paseaan wae. Mata tapi da di paseaan wae pan bertahan tungtung nama teu kuat. Kesabaran aya batasna cek si Amang teh. Ayeuna waktuna aing bertindak. Tah kabeneran di lembur Buraho teh aya hiji sumur anu sangat. Oh, itu. Yang luwung. Hah? Di luwung. Ente di lubung teh di batas desa lah, batas lemur gitu. Eta sumur teh cenah cek orang dinya mah geus aya ti zaman babaheulana. Di zaman babaheula. Jadi eta sumur teh bakatku sanget ulah jelema nu ngalacai, nu ngulamper ngaliwat ge sieuna. Komo batas magrib ka ditukeun maka poek, geus poek geus moal aya nu ngaliwat pisan. Hiji waktu boga rencana ngayakeun ngaranna teh naon teh heulah eta lah ngayakeun strategi si Amang ieu teh. Aing cenah dicerewedan wae ku pamajikan geus teu kuat. Beak sabar. Tapi lamun dipencit misalnya atawa dikumaha kan ulah kriminal eta mah. Kriminal, sieun di penjara. Aya kasieun kitu namanya anger. Kumaha nya cenah. Ku aing dikunclungkeun ka sumur. Anu sangat teh keun cenah dihakan ku curig sugan di dieu. Nya hiji waktu berhasil caritana teh dibawa dikunclungkeun ka sumur eta. Nekat lalaki gitu tah lamun geus nekatnya palaur mata teresep nepi ka ayeuna ge teresep ka lalaki we sok sieun ku nekatna gitu. Cabut dulu. Tah eta si Amang eta teh bakatku geus lieur kunclungkeun eta pamajikanna ka dinya. Sugan dibekem heula sugan kumaha teu dan rusuh. Aing hayang buru-buru pokona mah sia ini tuh itu hayang nyao. Hakan sih. Mobogeun ka sieun bakat wah aing kumaha. Anu tadina sieun ge jadi wani pan ku nekat mah. Nah, geus tah ditempohan teu kadenge sorana ya. Aman kieu carana mah balik we. Sabot manehna rek balik ngalengkah karek oge 7 lengkah waji. Teh ti jero sumur aya nu datang. Bijil eta. Hei maneh cenah kitu sorana teh. Reuah si Amang teh aing ngaliuk, raja jin teh meureunnya. Wah si Amang leuweut kesan. Wah ieu aing waktuna paeh oge cenah nya
menang karma ti pamajikan teh rek ka mana maneh rek balik hari maneh tadi ti dieu geus naon teu naon abi mah ieu we kabeneran ngaliwat gitu aya saha aing raja jin bisi maneh teh nyaho aing geus nyicingan ieu sumur 1500 tahun ka tukang kabayar tuh 1500 geus di jero sumur eta geus jadi raja tuh tiriseun sugan si eta mah bawa di jero lagi geus incuan geus bawa jangan wareng geus baranahan geus loba matak sanget oge sumur napan gitu oh ieu teh raja jin heueuh aing raja jin nah atuh bet kaluar da salila ieu uing meunang nyaho di dieu can pernah aya nempo raja jin kaluar goblok sia mah nah kunaon aing kaluar teh di jero sumur aing teh kuat aya awewe cenah ngocoblak wae si goreng nu tadi meureun majikan sia aing teh kuat cenah di jero sumur aya awewe ngocoblak wae tuh jadi disebut ras terkuat di dunia teh jin wae palingan kalah kita kuat jeung lagi apa nah gitu aya tahu raja jin oge tah kitunya para wargi usaha hari ngadongengkeun eta mah da moal habis-habis nya aya mah dawuh haji aya undangan deui teh sebenarnya mah heeh undangan tahlil nah hiras emang tapi da anu harita mah dibayar ayeuna mah ngahiras ayeuna mah tahlil mah ge kitulah para warginya atur nuhun parantos nyarengan insyaallah kayak urang tepang deui nya dina channel sareng saluran anu sami tong hilap share like subscribe komen oke di kolom komentar ya hatur nuhun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.